ilaha illallah, la ma'budu illallah, jamal Allah nu'iyya bi bakti kadat Allah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, idama kalakuan beda parentah zat Allah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, idama kalakuan malaridona zat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Kupingan niatan ngaos seunah obat perkawis, siji niatkan Allah ngalakonan parentahan, ngalakonan parentahan, kaduaan niat mikeun ngabodohan awak abdi supados janten salamat dunia akhirat, salamat dunia akhirat. Katilu namun tos timun niat bade dilakonan ku sorangan sareng sadaya rencangan, sareng sadaya rencangan, kaopat niat ngaos ngahirup-hirup agami na Kanjeng Nabi utusan ilahi, Nabi utusan ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi wa rahmani wa birahimi daimi lisani, falhamdulillahil qadimil awali al-akhiril rakibi la tahawuli, summa salatu wa salamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'u sabila dinil haqqi bermutadi wa ba'du falam bi wujudil ma'rifah min wajibil lillahi ashrina syifa, fa'allahu mawjudun qadimun bagi muharifun lil khalqi bil itlaqi, wa qadimun goni wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai, sami'un basir wa mutakalimu, lahu sifatun sab'atun tantazimu, fa qudratun iradatun samun basar, hayatun ilmu kalamun istama, wajahizun bifadlihi wa alihi, talkulli kulli mumkinin kafilihi, arsala anbiya jawi fatona bisiki wa tablighi wal amana, wajahizun fi haqqihi min aradi bi ghairi nafsin ka khafifil maradi, ismatuhum kasairil malaika, wajibatun wa fadalul malaika, wa mustahilu dindu kulli wajibin, fa fadil khamsina bi hukmi wajibi, tafsilu khamsatin wa isrina lazim, kulla mukallafin fa haqi wa tani, hum adamun irisun nuduma soli wa ibrahimu kulun muntabalutun wa ismailu isakun kaja yakubu yusufu wa ayyubu tada syuaibu harunu wa musa wa yasa zulkifli daudu sulaimanu taba ilyasu yunusu zakaria yahya isa wa toha khotamun nabawiyah alaihimus salatu wassalamu alaihi madamatil ayamu wal malakul ladzi bila
fil wajibi mimma ala mukallafin min wajibi nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fudila abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hashimun Abdul Manaf yantasib wa ummu Aminatu Suriyah ado'ahu Halimatu Sa'diyah maulidu bima katal Aminah wafatuhu bitaibat al-Madinah atama qabla wali arba'ina wa umruhu wa jawaza sitina wa sabatun auladu faminhumu salah satu minat dzukuri dufamu Qasim wa Abdullahi wa wataibu wa tahirun bijaini dayuraqabu atau Ibrahimu min Suriyah wa ummu Mariyatul Qibtiyah wa ghairu Ibrahim min Khadijah hum sittatun fakhudh bihim walijah wa arba'un minal nasitun karu ridwanu rabbil jami'ut karu Fatimatu Zahra Fadlu Ali wa ibnahum Masyiqani fadluhum dari Zainabun wa Badar Ruqayyah wa Ummu Kulsum min Jabat Radiyah hadis ini suatin wa Fatul Mustafa wa lima fatarna Nabiya Muqtafa Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah lil mu'minina ummatum mardiyah Hamzatu ammu wa Abbasun kada ammatuhu Sofiyatun datuh tidak wa qabla hijratin Nabil Isra min Makkatil laila likusi yudara wa ba'da Isra'i urujulis sama hatta ra'an nabiyyu rabbakal lama min ghairi kaifin wa nisari wa aftarat alaihi khamsan ba'da khamsina barat wa balaghal ummata bil Isra'i wa fadhi khamsatin bilam tirai qad faza siddiqun bi tasdiqil lahu wa bi huruji sidqu wa fa'alahu wa hadihi aqidatun mukhtasara wa li awami syaratun muyassara nadimu tirqa amadun marzuki man yamili sadiqil masduki walhamdulillahi wa salama ala nabi khairi man qad alama wa li washabi wa kulli mursyidi wa kulli man bi khairi hadin yaqtadi wa salul karima ikhlasal amal wa nafa kulli man biha qad istaqa wa bi'atuha maizun bi adil jumali tarihu hari hayu gori jumali samaituha akidat awami min wajibin fid dini bitamami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kan nanti ada deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Babun mukhtasarun fi ahrufin mimma jaa fi fadli dzikri ghaira muqayyadin bi waqtin. Babun bab mukhtasarun yang diringkas. Babun bab mukhtasarun yang diringkas fi ahrufin menjelaskan tentang huruf-huruf, menjelaskan tentang huruf-huruf, mimma dari perkara jaa yang ia datang,
Mimma dari perkara jaa yang ia datang fi fadli dzikri tentang keutamaan zikir. Fi fadli dzikri tentang keutamaan zikir. Ghairu muqayyadin tidak dibatasi. Ghairu muqayyadin tidak dibatasi biwaktin dengan waktu. Biwaktin dengan waktu. Pada bab pertama ini kita akan membahas tentang ringkasan dari keutamaan zikir yang tidak dibatasi oleh waktu. Jadi nanti setelah selesai bab ini ada zikir yang sifatnya dibatasi waktu. Misalkan zikir ketika bangun tidur, zikir ketika hendak melakukan ini, zikir ketika saat ini. Nah, kalau bab pertama ini kita akan membahas tentang zikir yang dalam pengerjaannya, yang dalam pelafadannya dia tidak dibatasi dengan waktu. Kapanpun, dimanapun siap dibaca. Silakan dibaca. Qala berfirman Allah Ta'ala Qala berfirman Allah Ta'ala wala dzikrullahi akbar. Wala dzikrullahi akbar. Dan sungguh mengingat Allah akbaru lebih besar. Akbaru lebih besar. Wa qala ta'ala dan firman Allah Ta'ala, dan Allah berfirman, wa qala ta'ala dan Allah berfirman, fadhkuruni adzkurkum. Maka ingatlah kalian semua kepadaku. Fadhkuruni, maka ingatlah kalian semua kepadaku. Adzkurkum, maka aku akan mengingat kalian. Adzkurkum, maka aku akan mengingat kalian. Wa qala ta'ala dan Allah Ta'ala berfirman. Wa qala ta'ala dan Allah Ta'ala berfirman, falau la annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Falau la annahu, jika ia tidak ada, jika ia tidak ada, minal musabbihin dari kelompok orang-orang yang banyak bertasbih, minal musabbihin dari kelompok orang-orang yang banyak bertasbih, lala bisa, pasti ia akan tetap tinggal. Lala bisa, pasti ia akan tetap tinggal fi batnihi, dalam perut ikan. Fi batnihi, dalam perut ikan, ila yaumi yub'atsun, hingga hari dibangkitkan. Ila yaumi yub'atsuna, hingga hari dibangkitkan. Wa qala ta'ala dan Allah Ta'ala berfirman, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Yusabbihuna, mereka bertasbih, al-laila di waktu malam, wan nahara dan di waktu siang, la yafturun, mereka tidak terputus. La yafturun, mereka tidak terputus atau tidak terhenti. Pada pembahasan pertama tentang keutamaan zikir yang tidak dibatasi dengan waktu, Al-Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Adhkar An-Nawawiyah menyebutkan setidaknya ada 4 ayat yang berkaitan tentang keutamaan zikir. Ayat yang pertama adalah surat Al-Ankabut ayat 45. Wala dzikrullahi akbar. Dan sungguh mengingat Allah itu lebih besar. Para ulama berbeda penafsiran tentang makna dari ayat ini. Di antaranya Ibnu Abbas mengatakan makna dari wala dzikrullahi akbar adalah ingatnya Allah kepada hambanya itu lebih besar daripada ingatnya hamba kepada Allah itu sendiri. Ada juga yang mengatakan wala dzikrullahi akbar itu artinya adalah zikrullah di sana maknanya adalah salat.
Jadi salat adalah zikir mengingat Allah itu lebih utama dibanding amal-amal yang lain. Al-Quran yang kedua, fadhkuruni adzkurkum. Maka ingatlah kalian semua kepadaku, maka aku akan mengingat kalian. Juga dalam tafsirannya, para ulama mengatakan makna atau tafsiran dari fadhkuruni adzkurkum adalah ingatlah kalian semua kepadaku dengan taat kepadaku, maka aku akan mengingat kalian dengan memberikan pahala kepada kalian, gitu. Ya. Fadhkuruni adzkurkum. Lalu ada juga yang mengatakan makna dari ayat ini adalah Allah akan jika kita ingin tahu Allah sedang mengingat kita atau tidak, maka di saat itulah kita sedang zikir atau tidak. Jadi Allah mengingat kita atau tidak adalah ketika kita sedang zikir atau tidak. Kalau kita sedang berzikir mengingat Allah, berarti Allah pun ingat kepada kita. Fazkuruni adzkurkum washkuruni wala takfurun. Ayat yang ketiga, falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalaulah misalkan ya, andai saja Nabi Yunus bin Matta tidak termasuk kelompok orang yang membaca tasbih, pasti dia akan tetap tinggal di dalam perut ikan paus hingga hari pembalasan. Nah, ini ayat ini bercerita tentang kisahnya Nabiullah Yunus bin Matta yang meninggalkan kaumnya dengan keadaan mughadiban, dalam keadaan murka, dalam keadaan kecewa kepada umatnya, lalu pergi dari jalan dakwah. Di tengah perjalanan sedang mengarungi lautan, kapal yang ditunggangi oleh Nabi Yunus ini mengalami musibah, mengalami insiden. Ya, setelahnya di Qur'an, ya, ternyata ada satu orang yang ikut di sini dan itu membawa musibah ini. Akhirnya Nabi Yunus Nabi Yunus terjun ke lautan lalu ditelan bulat-bulat oleh ikan paus. Telan oleh ikan paus. Nah, kata Allah, kalaulah misalkan Nabi Yunus itu tidak termasuk ke dalam kelompok orang yang membaca tasbih, pasti dia akan terus sampai mati di dalam ikan paus sampai hari kiamat. Artinya Nabi Yunus itu diselamatkan karena dia membaca tasbih. Apa tasbihnya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lalu ayat yang terakhir adalah yusabbihuna laila wan nahara la yafturun. Mereka bertasbih di waktu malam dan siang dan tak henti-hentinya. Waraina, dan kami meriwayatkan fi sahihai imamayil muhaddisin. Waraina, dan kami meriwayatkan fi sahihai imamayil muhaddisin, dalam dua sahih dua imam muhaddis. Dalam dua sahih dua imam muhaddis, Abi Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughirah, Abi Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughirah Al-Bukhari Al-Ju'fi maulahum, mantan budak mereka. Wa Abil Husaini Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Kushairi An-Naisaburi radhiyallahu anhuma. Kami meriwayatkan dari dua kitab hadis sahih dari dua imam muhaddis. Yang pertama adalah Abi Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari Al-Ju'fi, yang lebih dikenal dengan nama Imam Al-Bukhari. Itu nama lengkap Imam Al-Bukhari, tidak ada panjang. Lalu yang kedua adalah Abil Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Kushairi An-Naisaburi, yaitu disebut lebih dikenal dengan nama Imam Muslim. Jadi dalam dua kitab sahih, yaitu Sahih Bukhari dan Sahih Muslim.
bi asanidihima dengan sanad-sanad keduanya. Bi asanidihima dengan sanad-sanad keduanya. An Abi Hurairah dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wasmuhu dan nama beliau Abdurrahman ibn Sakhrin Abdurrahman bin Sakhar. Ini nama asli dari Abi Hurairah adalah Abdurrahman bin Sakhar. Alal asah menurut pendapat yang paling sahih. Alal asahi menurut pendapat yang paling sahih. Min nahwi salasina kaulan. Dari min nahwi salasina kaulan dari lebih 30 pendapat. Min nahwi salasina kaulan dari lebih 30 pendapat. Jadi ada 30 pendapat yang mengatakan nama asli dari Abi Hurairah. Nah, menurut pendapat yang paling sahih, nama asli atau isim karim dari Abi Hurairah adalah Abdurrahman bin Sakhar. Abdurrahman bin Sakhar. Sampai 30 lebih itu nama beliau. Wahuwa dan Abi Hurairah aksaru sahabati adalah sahabat yang paling banyak. Aksaru sahabati adalah sahabat yang paling banyak hadisnya. Qala ia berkata bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iya hadisna tadi mah riwayatna rawina ayeuna hadisna kalimatani adapun dua kalimat khafifatan keduanya ringan alal lisani atas lisan sakilatani keduanya berat fil mizani dalam timbangan amal habibatani keduanya disenangi atau disenangi ila rahmani oleh Allah maha rahman ila rahmani oleh Allah yang bersifat ar-rahman. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wa hadzal hadisu dan hadis ini akhiru syai'in adalah akhir perkara fi sahihil Bukhari dalam sahih Bukhari. Nah, sekarang hadis yang pertama adalah hadis yang menceritakan atau menyebutkan tentang dua kalimat yang dua-duanya ringan diucapkan oleh lisan, akan tetapi dua-duanya berat dalam timbangan amal. Keduanya dicintai oleh Allah yang Maha Penyayang, yaitu kalimat apa? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Maka perbanyaklah kalimat tersebut kapanpun dimanapun, karena tanpa dibatasi dengan waktu. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Perbanyak. Dua kalimat yang ringan terhadap lisan, berat dalam timbangan, dan dicintai oleh Allah, yaitu subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Itu yang pertama. Wa rawaina dan kami meriwayatkan fi sahihi Muslim dalam sahih Muslim. Berarti status hadis tadi apa? Sahih jelas, karena meskipun tidak disebutkan statusnya, sudah jelas kalau dari sahih Bukhari dan sahih Muslim pasti sudah sahih kan. Kemarin di awal sudah dibahas. Waraina dan kami meriwayatkan fi sahih Muslim dalam sahih Muslim an Abi Dzarrin dari Abi Dzar radhiyallahu anhu. Qala beliau berkata li kepadaku.
Qala berkata li kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bi ahabbil amali ilallahi ta'ala. Ala ukhbiruka, maukah aku memberitahumu, maukah aku memberitahumu bi ahabil kalami, tentang ucapan yang paling dicintai, bi ahabil kalami, tentang ucapan yang paling dicintai, disenangi, ilallahi ta'ala, oleh Allah ta'ala. Inna ahabbal kalami, sesungguhnya ucapan yang paling disenangi. Inna ahabbal kalami, sesungguhnya ucapan yang paling disenangi, ilallahi, oleh Allah, subhanallahi wa bihamdihi, yaitu subhanallahi wa bihamdihi. Nah, tanu kedua masih tentang tasbih. Nah, iya mah hadisna kieu ti Abi Dzar radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah SAW berkata kepadaku, maukah aku memberitahumu tentang ucapan yang paling disenangi oleh Allah? Kata Nabi, ucapan yang paling disenangi oleh Allah adalah lafaz subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, dan seterusnya. Wa fi riwayatin, dan dalam satu riwayat wa fi riwayatin, dan dalam satu riwayat, suila ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayul kalami afdal, ayul kalami, ucapan apa, afdalu, yang paling utama. Ayul abdulu, ucapan yang mana gitu. Ayul kalami, ucapan yang mana, abdulu, yang paling utama. Qala, Nabi menjawab, ma, yaitu ucapan, istofa, yang telah memilih, istofa, yang telah memilih, Allahu Allah, li malaikatihi, untuk para malaikatnya, li malaikatihi, untuk para malaikatnya, au li ibadihi, atau untuk hamba-hambanya, au li ibadihi, atau untuk hamba-hambanya. Subhanallahi wa bihamdi, yaitu subhanallahi wa bihamdi. Nah, dalam riwayat lain bukan dengan menggunakan redaksi ala ukhbiruka bi habil kalam, tapi Nabi ditanya tentang kalam yang terbaik, kalam yang paling utama. Lalu jawaban Nabi, yaitu kalam yang dipilih oleh Allah untuk para malaikat dan para hambanya, yaitu subhanallahi wa bihamdi. Wa rawaina, dan kami meriwayatkan fi sahih Muslim, dalam sahih Muslim. Itu masih hadis sahih, jelas. Walaupun hadis sahih, yakin bisa diamalkan. Fi sahih Muslimin, dalam sahih Muslim, ayadun juga, an Samurah bin Jundub, boleh Jundubin, boleh Jundabin, silahkan. An Samurah bani Jundubin, qala, beliau berkata, qala berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul kalami, ucapan yang paling dicintai, disenangi, ahabbul kalami, ucapan yang paling disenangi, ilallahi ta'ala, oleh Allah ta'ala, arba'un, 4. Jadi kata Nabi menurut riwayat dalam Sahih Muslim dari Samurah bin Jundub, Nabi mengatakan ucapan yang paling disenangi oleh Allah itu ada 4. Apa yang pertama? Subhanallahi. Yang kedua, walhamdulillahi. Yang ketiga, wala ilaha illallahu. Yang keempat, Allahu akbar. Nah, itu adalah 4 kalimat yang disenangi oleh Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. La yadhurruka, tidak mengapa bagimu, tenanaon la yadhurrukan. La yadhurruka, tidak mengapa bagimu, bi ayyihinna, dengan yang mana saja. Bi ayyihinna, dengan yang mana saja, bada'ta, engkau memulai. Bada'ta, engkau memulai.
Warawaina dan kami meriwayatkan fi sahih Muslim dalam sahih Muslim, masih hadis sahih dari kitab sahih Muslim. Wa bi sahih Muslim dan warawaina dan kami meriwayatkan fi sahih Muslim dalam sahih Muslim an Abi Malikin al-Asy'ari radhiyallahu anhu, dari Abi Malik al-Asy'ari radhiyallahu anhu, dari Abi Malik al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru adapun bersuci, at-tuhuru adapun bersuci, syatrul imani adalah sebagian dari iman. Bersuci adalah sebagian dari iman. Walhamdulillahi dan alhamdulillah, tamla'u ia memenuhi al-mizana timbangan. Walhamdulillahi dan alhamdulillah, tamla'u ia memenuhi al-mizana mizan. Wa subhanallahi dan subhanallah, walhamdulillahi dan alhamdulillah, tamla'ani keduanya memenuhi, au tamla'u atau ia memenuhi, ma perkara, bainas samawati antara langit-langit, bainas samawati antara langit-langit, wal ardi dan bumi. Masih membahas tentang keutamaan zikir tadi. Hadis yang selanjutnya dari kitab Sahih Muslim dari Abi Malik al-Asy'ari radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah SAW bersabda, bersuci itu sebagian dari iman. Ya. Alhamdulillah memenuhi mizan. Subhanallah walhamdulillah keduanya memenuhi antara langit dan bumi. Itu adalah keutamaan-keutamaan tentang tasbih. Jadi hadis pertama, kalimat yang ringan atas lisan, berat atas timbangan, disenangi oleh Allah, yaitu subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Hadis yang kedua adalah subhanallahi wa bihamdi. Hadis yang ketiga, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hadis keempat, subhanallahi walhamdulillahi. Artinya itu adalah bacaan-bacaan zikir. Mau yang mana silahkan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, perbanyak silakan. Atau subhanallah wa bihamdihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Keutamaannya sangat banyak, hadisnya sahih. Tidak diragukan lagi bahwasanya apa yang diucapkan Nabi benar-benar itu sesuai dengan kenyataannya. Sehingga kalau kita masih ragu, dipertanyakan. Perbanyak subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim, atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ngebahas tentang maksiat badan. Wal istidanatu sarang ngahutangkeun, merenginjeum ngahutangkeun. Wal istidanatu sarang ngahutangkeun liman ka jalma la yarju anu henteu diarep-arep itu si jalma. La yarju anu henteu diarep-arep itu si jalma, wafaan kana mayar, wafaan kana mayar, lidainihi kana hutangna si jalma, lidainihi kana hutangna si jalma, min jihadin tina sebab dhahiratin anu jelas, min jihadin tina sebab dhahiratin anu jelas, walam ya'lam sareng henteu nyaho sahada inuhu anu ngahutangkeunana itu man, anu merenginjeumna dain teh,
walam ya'lam sareng henteu nyaho saha adda inuhu anu mere nginjeumna atau ngahutangkeunana itu. Bidzalika kalawan itu teu ka Arab mayar gitu. Bidzalika kalawan itu henteu ka Arab mayar. Bidzalika kalawan itu layar juwafaan. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang maksiat badan. Kamari teh maksiat badan teh dimulai dengan naon kamari? Kamari teh adalah ninggal kena penduduk satu kampung karena sholat berjamaah fardu. Kemarin kan tos dibahas bahwasanya hukum sholat berjamaah menurut pendapat anu mu'tamad Imam An-Nawawi adalah fardu kifayah dengan nampaknya syiar. Ya. Sehingga lamun konsekuensina fardu kifayah, lamun aya sebagian anu ngerjakeun maka anu henteu berdosa, tapi lamun sadayana henteu ngerjakeun maka sadayana dosa. Tapi lamun sakampung teu aya nu berjamaah, masjid teh kosong, teu aya nu adzan pisan bahkan, maka kabeh dosa, kabeh maksiat. Anu selanjutnya adalah ngahirkeun salat fardu tina waktuna bari henteu aya uzur. Anu katiluna kamari melempar hewan buruan bil musaqqali al mudzafibi dengan barang berat yang mempercepat kematian. Baik itu senjata api atau memang barang-barang tumpul seperti batu dan lain sebagainya. Wattikhadul hayawani ghardon, yang selanjutnya kemarin adalah menjadikan hewan yang bernyawa sebagai sasaran atau tujuan dari latihan tembak atau apa. Wa adamu mulazamatil mu'tadati lil maskani bighairi udhrin. Maksiat badan selanjutnya kemarin adalah tidak menetapinya wanita mu'tadah, menetapi rumah wanita mu'tadah tanpa uzur. Kan kemarin wanita yang sedang idah itu wajib tinggal diam di dalam rumah, ya. Selama kapan? Selama masa idahnya. Masa idahnya berapa lama? Tergantung bagaimana sebab ia kehilangan suaminya, apakah karena meninggal atau diceraikan. Kemarin sudah dibahas. Lalu yang selanjutnya termasuk maksiat badan adalah perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya selama masa iddah dia tidak ihdad. Non ihdad teh tidak berhias, tidak memakai wangi-wangian, eta namina ihdad. Lalu yang selanjutnya watan jisu masjidi watak diruhu walau bitahirin. Kemudian apa? Menajisi masjid dan mengotori masjid meskipun dengan perkara yang suci. Lalu kemarin terakhir dibahas juga tentang wat tahawun. Tahawun itu apa? Menunda-nunda atau menyepelekan haji padahal sudah mampu hingga ia meninggal, henteu jadi-jadi haji nama. Nah, itu adalah termasuk maksiat badan. Yang selanjutnya yang termasuk maksiat badan adalah al-istidanah, nginjem duit, ya, keur jalma anu henteu bisa diarepkeun bisa mayar hutang dengan sebab yang nampak jeung anu nginjem teh henteu nyahuan bahwasana jelema eta teh lamun nginjem tara mayar. Eta teh termasuk maksiat badan. Misalkan si dapat teh geus katelah tukang nginjem duit. Lamun geus nginjem duit boro-boro hayang mayar, kabur nu aya. Awalna mah pas nginjem mah ciga jelema anu keur kalaparan. Bantu, tolong sampai ke cerik-cerik eta si dapat. Ari tempona geus diinjeuman, leus we ka mana kontak diblokir. Imah alamat teu jelas, ditagih tanya-tanya ka tetangga teu apaleun. Tah nu kitu teh maksiat badan gitu. Maksiat badan. Bari anu nginjemkeun teh teu apal bahwa si dapat teh kalakuanna kos kitu. Saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, man akhadha amwalan nas yuridu wifa'aha, barang siapa yang mengambil atau meminjam harta orang lain dengan maksud akan membayarnya, melunasinya, maka Allah akan membantu melunasinya. Sebaliknya, barang siapa yang meminjam
ngahutang ka batur dengan maksud merusak, maka Allah akan membinasakannya, akan merusaknya gitu. Tapi lamun mana hinjem aya tujuan nek mayar, lain nek kabur, lain nek leungit mayar. Ya, hutang itu wajib dibayar sakumaha oge, wajib dibayar. Mun teu dibayar di dunia, dibayar di akhirat. Di akhirat lain ku duit dibayarna ku amal. Lamun eueuh amalna ditimpakeun dosa tanya, dosa anu diinjumna. Takan anu masih boga hutang segera bayar. Komo lamun geus jatuh tempo bayar segera. Terus wa adamu indzaril mu'siri sareng henteu mere tunda ka jalma anu kesulitan. Sareng henteu mere tunda ka jalma anu kesulitan. Termasuk kana maksiat abadan adalah henteu mere tengat waktu, henteu mere kesempatan, henteu mere waktu keur jalma anu teu mampu mayar hutang. Eta termasuk maksiat badan. Nah kumaha tuh itu ditagih teu tegaduhnya, kumaha dia atuh teu gaduh pisan. Teu lamun teu aya, mun aya jualan mah dijual, ayeuna keneh teu aya hampura tah aya. Lamun teu mere tenggak waktu kitu termasuk maksiat badan. Surah Allah, wa in kana dzu usradin panadhiratun ila maisarah. Dan jika ada seorang yang sedang kesulitan, paceklik, malarat, maka berilah penundaan hingga dia memiliki kemudahan untuk membayar. Bahkan lamun bisa mah eta hutang teh dipotong sebagian. Suatu aya make bayarna satengahna we. Atau lamun hebat deui lamun tos serius lah. Ari teu gaduh mah diikhlaskeun ku abdi sok mangga. Nah itu saya. Ya. Nah eta saya nama. Terus anu selanjutnya adalah wa badlul mali sareng mikeun harta. Wa badlul mali sareng mikeun harta fi maksiatin dina maksiat. Wa maksiatin dina maksiat. Nu kadilu termasuk maksiat badan adalah merikeun harta ya dina jalan maksiat. Ieu duit keur naon udunan, meuli naon? Meuli anggur merah misalnya. Merah we ieu mah ya. Ieu teh keur naon? Ieu teh bayaran keur naon? Keur ngabangun warung remang-remang. Wah itu. Ieu teh naon ieu teh? Ieu mah rempugan bayaran, udunan lah. Keur naon? Keur nyieun tempat judi lah gitu. Badlul mal fi maksiatin. Mikeun harta untuk maksiat eta termasuk maksiat badan. Wal istihanatu sareng ngahinakeun bil mushafi ka mushaf. Wal istihanatu sareng ngahinakeun bil mushafi ka mushaf wa bi kulli ilmin syar'iyyin sareng ka sakabeh ilmu syara. Wa bi kulli ilmin syar'iyyin sareng ka sakabeh ilmu syara. Termasuk maksiat badan adalah menghinakan mushaf. Naon mushaf teh? Media anu aya tulisan Al-Qur'an eta namina mushaf. Dina naon wae? Dina kertas, dina papan, dina kulit. Lamun aya tulisan Al-Qur'anan, lamun aya lafaz Al-Qur'anan namina teh mushaf. Lamun tos jadi mushaf maka wajib ku urang kudu dimulyakeun, kudu diagungkeun. Sehingga lamun aya mushaf ku urang dihinakeun, bari ngahaja dihinakeunana maka kufur da eta jelema, murtad. Al-Qur'an disoeh-soeh maksud ngahinakeun, atau Al-Qur'an dinajisan ku urang deh maksud ngahinakeun, kufur eta mah. Ya, kufur. Eta wajib urang ngamulyakeun kana Al-Qur'an, kana mushaf. Oge selain di mushaf adalah semua ilmu syara. Ilmu syara teh nyaeta kitab-kitab atau kertas-kertas anu aya tulisan ilmu agama, nah ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tafsir, hadis dan lain sebagainya. Eta ilmu syara. Maka haram urang ngahinakeun, haram urang ngarendahkeunana. Contoh bentuk ngarendahkeun katahwiyati bil karasi min dalika.
saperti ngajadikeun hihid ku karosah. Karosah teh lembaran kitab da ciga anu seren di kitab itu. Kan aya lembaran-lembaran di kipas-kipas gitu. Poe eta kitab fikih digeduk kitu ku urang. Eta termasuk ngahinakeun, haram eta lagi gitu. Haramnya. Teu meunang, haram. Lalu contoh lain misalkan seperti nyimpen sorban, audawatul kitabah atau alat-alat tulis atau batu di atas kitab. Ya kitab kurang luhurna disimpan misalkan naon tah pulpen, disimpan barang-barang kopiah bahkan gitunya emang mane kopiah eta teh teu meunang sabab termasuk ngahinakeun henteu ta'zim. Kan kawan tadi bahas di antara bentuk ta'zim kana ilmu adalah dengan memuliakan kitab. Di antara bentuk memuliakan kitab adalah tidak menyimpan sesuatu di atas kitab-kitab ilmu syar'i yaitu hanya wa tamkinu sabiyi sareng ngantep na budak ngabiarkeun budak ghairil mumayyizi anu encan tamyiz budak cam tamyiz budak anu usiana di bawah 7 tahun seperti si Maryam, si Rasid eta masih ghairul mumayyiz. Minhu tina itu mushaf atau aya nama aya budak leutik keur ngome mushaf diantep ku urang teh eta termasuk maksiat badan. Nah haning sabab ari budak leutik mah teu aya tujuanna naon kecuali diheureuikeun. Bahkan bisa jadi eta budak teh nyoeh-nyoeh kitab, nyoeh-nyoeh Quran, nyoeh-nyoeh mushaf. Sehingga lamun orang ngantep budak leutik ngoprekeun mushaf ya eta termasuk maksiat badan. Nah sabab teu aya faedahna budak memeh tamyiz nyabak atau nyekel ngome mushaf keur naon? Dibaca henteu budak leutik paling ge disoeh-soeh matakan cokot simpen gitu mun budak leutik. Tah lamun budak anu geus tamyiz mah teu naon silahkan. Naik ngaji misalkan teu naon silahkan. Budak anu geus tamyiz ai can tamyiz mah keur naon? Ya besi disoeh-soeh anu tungtungna bakal ngahinakeun kana eta mushaf. Robbama mazikahu wa taghiru manaril ardi sareng ngarobah batas tanah. Wa taghiru manaril ardi sareng ngarobah batas tanah. Termasuk maksiat badan adalah ngarobah batas tanah. Kade eta teh termasuk doraka. Tanah teh seperti kasus tukang nyawah mah eta galengan tiap tahun teh pasti ngurangan sasenti di paculan atau jalan teh tiap tahun teh pasti nambah patok teh eta nambahan saeutik sajengkal 2 jengkal tiap tahun pasti robah tah eta teh teu meunang gigituan teh. Nah saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man dzalama qiyada shibrin minal ardi tuwiqahu lahu bihi min sab'i ardhin. Barang siapa yang zalim dengan merampas sejengkal saja tanah, maka Allah akan menimpakan kepadanya 7 lapis tanah. Tempugeun ka jelema eta. Ku 7 lapis tanah kumaha ditempugeun ka jelema anu sok nambah-nambah kana batas tanah atau ngarobah kana batas tanah. Wa tasarrufu sareng ngagun wa tasarrufu sareng ngagunakeun fi syar'i jalan umum. Wa tasarrufu sareng ngagunakeun fi syar'i dina jalan umum. Jalan umum teh jalan anu sok dilalui ku jalma-jalma. Syari namun anu jalan teh tembus, jalan anu sok dilalui lain gang. Syari bima kalawan perkara la yajuzu anu henteu meunang. La yajuzu anu henteu meunang itu emma. La yajuzu anu henteu meunang itu emma. Termasuk maksiat badan adalah mempergunakan jalan umum untuk hal-hal yang tidak diperbolehkan. Sebenarnya aya jalan dibangun bangunan, aya jalan umum ditanam tanaman,
meskipun tengah bahayakeun misalkan jalan teh dipelakan ku urang teh ya. Ieu jalan sakit jalan ku urang teh sisina di bangunan luhurna teh misalkan aya soronoyan ya. Atau jalan umum misalkan dipelakan ulah aya jalan umumnya keur umum eta mah. Jalan umum mah untuk umum, tong digunakan untuk sesuatu yang memang tidak diperbolehkan. Bisi ngaganggu, bisi ngabahayakeun, bisi nyelakakeun kan gitu. Wasti'malul mu'ari sareng ngagunakeun barang pinjaman. Wasti'malul mu'ari sareng ngagunakeun barang pinjaman fi ghairil ma'dzuni dina selain anu diizinkeun. Fi ghairil ma'dzuni dina selain anu diizinkeun lahu pikeun si jalma fihi dina mu'ar. Termasuk maksiat badan adalah mempergunakan barang pinjaman untuk selain izin, untuk selain penggunaan yang di luar izin. Contohna naon? Misalkan maneh teh nginjem naon? Nginjem peso, kenaon peso teh keur ngeuretan bawang, ku maneh pake ngadekan naon misalkan ngadekan tatangkalan. Atau nginjem senal nek ka masjid ku maneh pake main bola misalkan. Nginjem naon deui misalkan, ya. Nginjem samping keur salat dipake sare gitu. Eta teu meunang. Mempergunakan barang pinjaman digunakan untuk selain yang diizinkan itu termasuk maksiat badan. Teu meunang. Mun barang injem sesuai dengan diizin dari si pemberi pinjaman, tong lebih sok diinjeman keur naon? Mun samping keur salat nya geus keur salat hunggul. Tong dipake sare. Ieu keur naon sandal teh keur dipake ka ditu nya entos. Tong selebihna ya. Iya misalkan minjeman baju, minjeman naon, nah, sesuai dengan apa tadi izin dari si pemberi pinjaman barang. Talamun aya jelema anu nginjem barangna digunakan di luar dari izin dari si pemberi pinjaman, maka termasuk maksiat badan. Anu selanjutnya adalah auzada atau nambahan itu si jalma alal muddati kana waktu. Alal muddati kana waktu al ma'dzuni anu diizinkeun. Al ma'dzuni anu diizinkeun lahu pikeun si jalma. Fiha dina itu ariyah. Fiha dina itu ariyah. Atau digunakan sesuai dengan izin pemberi pinjaman tapi melewati batas waktu. Kan kieu ariyah teh aya dua bentukna teh. Aya ariyah aya anu muqayyadah, aya ariyah anu mutlaqah. Ariyah muqayyadah mah barang pinjeumna teh dibatasi ku waktu. Nginjem 3 poeun nya geus, lamun lewati 3 poe wajib dikembalikan. Ya, nginjem sapoeun maka lamun geus sapoe wajib dikembalikan. Eta ariyah anu muqayyadah, ya, pinjaman anu dibatasi ku waktu. Aya ariyah mutlaqah. Ariyah mutlaqah adalah pinjaman anu henteu ditangtukeun nginjem iraha dibalikeun nama sampai ka poho kan gitu. Nah, ariyah anu muqayyadah lamun melewati batas waktu eta teh henteu meunang. Sehingga termasuk ke dalam maksiat badan gitu nya. Au a'arahu atau nginjemkeun itu si jalma kana mu'ar. Mu'ar teh barang anu dipinjemkeun. Au a'arahu atau nginjemkeun itu si jalma kana mu'ar atau barang pinjaman. Li ghairihi kasaliana si jalma. Li ghairihi kasaliana si jalma. Henteu ada lewat waktu mah ngagunakeun sesuai dengan izin si pemberi pinjam tapi malah diinjemkeun deui ka batur tanpa minta izin terlebih dahulu, eta teh teu meunang. Termasuk ke dalam maksiat badan. Si dapat teh nginjem samping ka si Rendi nginjem samping keur salat, bener keur salatna mah
ari geus beres salat teh malah diinjemkeun deui si dapat diinjemkeun ka batur padahal si Rendi henteu mere izin eta barang teh diinjemkeun deui ka batur. Eta teh termasuk maksiat badan ulah barang meunang nginjem ku maneh diinjemkeun deui ka batur ulah. Ya, kecuali minta izin terlebih dahulu ka si pemilik barang. Lamun ngizinkeun hek bae, lamun ulahnya ulah. Sehingga lamun maneh maksakeun diri mere nginjem barang pinjaman ka batur dosa maksiat ya, teu minta izin terlebih dahulu. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang perkara mubah. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang perkara mubah. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang perkara anu mubah. Perkara mubah teh perkara-perkara anu sifatna umum, boleh digunakan untuk siapapun maksudna mah. Kal mar'a seperti tempat penggembalaan. Aya tempat gembala keur umum dilarang naon sia ulah di dieu. Nah, make ulah dalin nu maneh ieu pokona mah ulah tanu gitu. Ngalarang batur ya dina barang anu milik anu umum, boleh digunakan untuk siapapun. Boleh digunakan oleh siapapun, dilarang padahal dia bukan pemiliknya, bukan orang yang berhak. Nah, itu termasuk maksiat badan. Kalmar'a seperti tempat penggembalaan, mana ulah ngangon di dia. Nah, ning ulah emang nu maneh hidup lain, pokoknya mah ulah yang maneh mah itu temenang. Wal ihtitabu sareng ngala suluh, wal ihtitabu sareng ngala suluh. Maneh mah ulah ngala suluh di dia. Nah, make ulah dalin nu maneh ieu pokona mah ulah teh hayang. Sok lamun maksa awas tah eta teu meunang gitu teh. Ya, da tempatna tempat umum sehingga ulah ngalarang batur keur ngala suluh di dinya. Minal mawati ti tanah mawat, tanah mati. Minal mawati ti tanah mati. Tanah mati teh nyata ardun lamil kalahu, tanah anu teu aya pemilikna, namina al mawats, tanah nu teu aya pemilikna. Wal milhu wal milhi berarti wal ihtitabi tadi. Wal ihtitabi minal mawati wal milhi sarang uyah ngala uyah min ma'danihi tina sumberna di laut meureun. Min ma'danihi tina tambangna, tambang min ma'danihi tina tambangna, ngala uyah tina tambangna. Ari ngala uyah tambangna di mana? Di laut. Ulah ngalanyeun uyah di dieu mah dapat ulah. Nah, mungkin ulah emang pantai-pantai maneh, laut-laut maneh lain dengan ulah we. Nah, ulah enggak boleh melarang sesuatu yang mubah. Anu selanjutna wan naqdaini sareng emas perak, wan naqdaini sareng emas perak, wa ghairihima sareng salian duanana. Wa ghairihima sareng salian duanana. Daguan lah we. Daguan di tukang itu digigir. Kayak yang dibawain. Wa sareng salian duanana. Oge ngalarang tempat tambang emas atau perak, padahal tempat tersebut bukan miliknya tapi milik umum, tidak ada pemiliknya. Wal ma'i sareng cai li syurbi pikeun nginum. Wal ma'i sareng cai li syurbi pikeun nginum minal mustakhlafi tina tempat anu kaganti. Minal mustakhlafi tina tempat anu kaganti. Tempat kaganti teh nyaeta cai anu lamun diambil teh bakal aya deui, seperti di mana? Di sumur, mata air, gunung atau sebagainya. Maka teu meunang urang ngalarang batur ngala cai dina sumber cai milik umum, teu meunang. Kecuali milik sorangan. Ieu mah sumur meunang saya, meunang yeun saya di tanah saya. Tah maka rek hek bae ngalarang ge teu naon. Ieu mah lamun milik semua dilarang padahal teu aya wewenang, maka eta termasuk maksiat badan. Saur Nabi Muhammad SAW, annasu syuraka'u fi salasin, manusia itu berserikat dalam 3 perkara. Al-ma'u yang pertama adalah air,
wal kala dan tempat atau rumput padang rumput, wan naru dan api. Jadi tong aya sabotase, tong aya pembatasan, tong aya pelarangan lamun barangna barang umum atau milik bersama. Eta termasuk maksiat badanan. Wa cenah anu bieu teh kahiji tadi ngahutangkeun pikeun jalema anu henteu bisa diarepkeun mayar hutang, jeung anu ngahutangkeun teh teu apal kana si eta teh tara daek mayar hutang. Terus henteu mere tunda kepada orang yang sedang kesulitan membayar hutang, memberikan harta dalam maksiat, menghinakan mushaf dan semua ilmu agama, ilmu syara, membiarkan anak kecil yang belum tamyiz untuk tadi mushaf, merubah patok tanah atau batas tanah, menggunakan jalan umum untuk sesuatu yang tidak diperbolehkan, menggunakan barang pinjaman pada selain yang diizinkan oleh pemilik barang, atau melebihi dari batas waktu pinjaman, atau diinjemkeun deui ka batur. Sareng ngalarang batur tina perkara anu mubah seperti mar'a tempat penggembalaan, ihtitabi tempat ngalasulu, milhi uyah dina tambangna uyah, emas perak tina tambangna emas perak, cai keur nginum tina tempat anu sok kaganti deui, alias tina sumber cai anu lamun tos diambil eta cai teh bakal ayaan deui. Tasakitu wallahu a'lam robin fana bima alamtana rabbi alimna alladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna min tawassalna bi ta'limin antar suqanal wasi'ah wa antar suqanal amanah abdi tawasul wasul ku pangurukan moge Gusti ngarizkian kajambaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.